Alhamdulillahilladzi an'ama 'alaina bi ni'matil imani wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Alhamdulillah dina waqtos ayeuna dina sasih anu enggal, tahun anu enggal eta sasih Muharram tahun 1447 Hijriah bersan kaping 5. Alhamdulillah urang tiasa patepang wajah dina haflah mubarakah tadarus hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang perkawis bab ibadah nyata salat duha. Dina darasan anu parantos dipayun ku urang dibahas nyata perkawis salat duha dina nalika mulih di panyabaan eta hadis anu sering dianggap hujah. Oge Rasulullah kantos ngalaksanakeun salat duha nalika di panyabaan menuju safar. Bahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anjeunna oge kantos ngalaksanakeun salat duha nalika aya di lemburan menuju mukim. Tah mawi kasimpulanana salat duha dina sababaraha kondisi eta tiasa dilaksanakeun wah menuju di lembur, di panyabaan atanapi samulihna di panyabaan. Anu salajengna dina darasan ayeuna rupina kusim kuring ngahaja mudah-mudahan dibahas tiasa ringse supados dina ngamalkeunana tiasa langkung regreg ibad iman. Sababaraha subjudul tina bab salat duha di dieu anu bagian salajengna nyaeta jumlah rakaat salat duha. Numutkeun sababaraha katerangan anu kapendak tina hadis-hadis sahih rehna Nabi sallallahu alaihi wasallam kantos ngalaksanakeun salat duha kalayan jumlah rakaat anu benten-benten. Upami dina sahih Muslim haja kusim kuring dilebetkeun malih 3 hadis anu ngeningakeun jumlah rakaat nyata pangsakedikna 2 rakaat lajeng pangseueurna 8 rakaat teras anu sineger tengahna 4 rakaat. Taya katsutat dina sababaraha kitab Masadirul Asliyah atanapi sumber nu asli. Kalebet nu paling pokok di dieu nyaeta dina riwayat Imam Muslim tiluanana. Janten secara status hadis ieu tos teu bireug deui, tidak disangsikan hadis-hadis ini adalah sahih. Itu aqalluha dina bab Imam Muslim kalebetkeun yang paling sedikit itu adalah 2 rakaat rakaataini hadis nukawitan. Terus ke pangseueurna nyaeta nu dihandap di manu katilu utama rakaatin 8 rakaat. Tah anu pertengahnana nyaeta 4 rakaatin 4 rakaat. Tah itu kirang langkung didamelkeun bab Imam Muslim bahwa salat duha yang dikerjakan oleh Nabi itu paling sedikit 2 rakaat. Paling banyak itu 8, kemudian yang pertengahan itu diantawisna 4 rakaat. Urang cobi tinggal hadis-hadisna anu kahiji. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala awsani khalili sallallahu alaihi wasallam bi talatin siyami salatati ayamin min kulli syahrin wa rak'atain duha wa an utira qabla an anama. Saur Abu Hurairah, awsani khalili kekasihku yaitu Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah mewasiatkan kepadaku. Rasulullah kantos ngawasiatan kasimkuring nyaeta pikeun ngalaksanakeun 3 hal, 3 perkara. Nah, hadis ieu sami sarengke hadis nu ningakeun kautamaan salat duha upang akhirna dipengker tiba-tibanya mung benten sakedik redaksina. Ayat 3 anu Rasulullah diwasiatkeun ka Abu Hurairah nu kahiji nyaeta saum 3 hari atau yang disebut dengan ayyamun bid pada tiap-tiap bulan Qamariyah, bulan Hijriyah 13, 14, 15, pertengahan bulan.
ya sunnah. Nu kaduana rakaat duha, 2 rakaat duha. Nu katiluna an kutira qabla an anama, dan melaksanakan witir sebelum saya tidur. Upami dina hadis terakhir biasa ditinggal dipangkat dina halaman kadua selawati sami nya ieu teh hadisna benten redaksi saketik. Sawan Abu Hurairah, ya Rasulullah ngawasiatan ka simkuring supados simkuring ulah ngantunkeun kajabi ngalaksanakeun tiluhan nu ieu. Ulah nepi kaninggalkeun nu tilu ieu mah. Aya kalimat la ada'uhunna hatta amuta, supaya aku jangan meninggalkan 3 amalan ini sampai aku meninggal. Gitu. Kinten-kinten Abu Hurairah ngalaksanakeun teu tilu wasiat ieu. Kantos di batu iman. Maka ayat kalimat di hadis terakhir la ada'uhunna, yang aku tidak akan meninggalkannya. Ku Abu Hurairah dilaksanakeun wasiat amanat di Nabi ieu nu mangrupikeun parentah sanos yang hukumna sunnah sunat. Kantos Abu Hurairah teu ngantunkeunana. Numawi sabagian ulama kamari atos disimpulkeun ngalaksanakeun salat duha sok sanaos teu wajib, tapi sabagian sahabat aya anu muhafadzah tapi mudawamah, menjaga, memelihara, membiasakan, merutinkan. Ya tentu sawios selama tidak punya anggapan atau beranggapan bahwa duha itu wajib. Gitu. Mung tadi kayak Nabi mah teu ngadawamkeunana. Kalian alasan naon kamari teh? Kalian alasan Nabi teu ngadawamkeun teh mati mah naon? Bilih aya anggapan wajib fardu atanapi janten hiji kafarduan. Upami tos dibiasakeun ku Nabi, nah bilih janten hiji kafarduan. Nah, yang pertama yang diwasiatkan kepada Abu Hurairah itu yaitu saum 3 hari, Ayyamul Bid 13, 14, 15. Nah, ieu amal an memang ku Abu Hurairah tara dikantunkeun. Saum sunnah Ayyamul Bid 3 hari tiap pertengahan bulan Qamariyah. Yang kedua 2 rakaat duha. Tos kanggo Abu Hurairah ieu tos janten hiji kabiasaan nu tara dikantunkeun ku anjeunna. 2 rakaat duha. Nu katiluna witir sebelum tidur. Ya, salat witir tahajud ya, nu witirna heula sebelum tidur. Atau witir sebelum tidur. Ngalaksanakeun tahajudna sada acan kula. Ya, terutama witir heula teras engke gugah ngalaksanakeun anu sasesana. Taku Imam An-Nawawi dijelaskan dina penjelasan hadis Muslim ieu. Ayana witir sebelum tidur itu yang diwasiatkan kepada Abu Hurairah bagi barang siapa yang dia yakin. Kalimatnya wasaqo yasiku, bagi yang yakin. Yakin di dia maksana agung keyakinan bahwa dia bisa bangun. Da abdi mah tos biasa gugah tabung 2, tabung 3, kumawi upami nu witirna heula insyaallah nu sesana kalaksanakeun kitu. Lagi soal Imam An-Nawawi, kalaulah orang itu dia menyaksikan kinten-kinten abdi mah ragu bisi kasiangan tantos panginten ieu mah kewek gitu nya teu witir heula kewek pami gugah. Atau sebelumnya boleh melaksanakan sholat malam itu tidak tidur dulu. Itu iman-imannya putih payung bab tahajud ya. Boleh orang qiyamul lail atau tahajud ya, witir itu sadayana 11 rakaatna upami plus anu ibtitahna 2 sateat sana itu sebelum tidur. Silakan. Tetapi kalau melihat keutamaan waktu itu adalah sepertiga malam akhir waktu jadari. Takilu amal ieu anu tara dikantunkeun ku Abu Hurairah di antawisna 2 rakaat duha. Kanggo Abu Hurairah hungkul sanes tangtos henteu. Janten amal ieu sanaos wasiatna ka Abu Hurairah tangtos kanggo urang oge. Sacara kaumuman lapan hadis ieu lumaku berlaku. Silahkan bagi yang akan membiasakan duha itu boleh. Itu minimal 2. Seperti layaknya sholat sunnah yang 2 rakaat rawatib anu qobliyah subuh misalnya, atau nabi 2 rakaat anu sunnah biasa 1 kali salam. Yang kedua 4 rakaat. An Mu'adzata annaha sa'alat
Aisyah radhiyallahu anha, "Kam kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli salat ad-duha qalat arba'a raka'atin wa yazidu ma syaa." Dari Mu'adzah bahwa ia pernah bertanya kepada Aisyah radhiyallahu anha, berapakah Rasulullah melaksanakan salat duha? Saur Mu'adzah Aisyah dupi Nabi ngalaksanakeun salat duhana sabaraha rakaat. Maka Aisyah menjawab arba'a raka'atin, 4 rakaat. Tatina hadis ieu palawati janten salat duha kenging 4. Kembali kepada keterangan asal bahwa 4 rakaat itu tidak disebutkan nahan 2 atau sekali salam. Selama tidak ada qarinah hadis sahih yang menjelaskan bahwa 4 rakaat duha itu seperti layaknya sholat sunnah yang lain 2 rakaat salam, 2 rakaat salam, maka 4 rakaat ini 1 kali salam. Ternyata ditemukan ada hadis lain yang menjelaskan bahwa sholat duha itu 2 rakaat salam, 2 rakaat salam. Insya Allah kayak mudah-mudahan orang bahas kapayu di waktu itu. Nah, bade anu 2 kantos 2 banyak 2 rakaat salam. Nu 4 2 maksudnya 2 rakaat salam, 2 rakaat salam. Nu dalam 4 oge berarti 4 kali salam, 2 rakaat. Tapi hadis-hadisna ieu hadis dhaif. Nah, jadi kembali 4 rakaat itu adalah 1 kali salam. Nah, pelaksanaan kaifiyat 4 rakaat duha yang kedua. Wa yazidu ma syaa, dan beliau tambahkan sekehendak Allah. Sebagian ulama ada yang memahami dari kalimat wa yazidu ma syaa, dan beliau Rasulullah menambahkan sekehendaknya dari salat duha itu. Sehingga ada ulama yang menyebutkan salat duha itu tidak terbatas. Itu iwat iman aya nu ningalkeun duha teh mangga bade langkung ti 4, bahkan dina hadis ieu 8 oge silakan. Bade 12 mangga, bade 20 mangga silakan, bade 40 monggo iwat iman. Kumaha hoyongna we lah pokona mah. Bahkan sing kuring ningal dina kitab fikih sunnah karangan Syekh Sayyid Sabiq, Imam Sayyid Sabiq anjeunna nguningakeun tina kalimat wa yazidu ma syaa, maka silakan melaksanakan salat duha itu sekehendaknya. Sebagaimana dalam hadis ini bahwa Nabi itu tidak membatasi 8 rakaat menurut yang ditulis pada makalah ini janten mangga. Tapi iwat iman beliau ditinggal. Itu adalah kaul ulama. Sekali deui Imam Sayyid Sabiq teh ya fikih sunnah salah sawias kitab fikih karangan Sayyid Sabiq tos seueur terjemahna, tapi oge teu janten acuan pokok magi kadang kawis namina kaul ulama. Salami memang aya hadis anu langkung sahih atau fatwanya itu tidak disertai dengan hujjah yang kuat, maka tangkos urang nyanak hadis anu langkung kieu. Tasanos dina fikih sunnah kusapali ulama disebutkan silahkan tidak terbatas menurut hadis Muslim. Ya hadisnya sahih iwat iman. Tapi tinggal luka dua apa? Hadis Muslim itu sahih. Jumlah rakaat salat duha itu boleh 4, 1 kali salam. Walaupun ada yang memadai 2 rakaat salam, 2 rakaat salam. Tapi mah didelet, mari hadisnya dhaif. Jadi 1 kali salam ya. Nah, kalimat dan beliau tambahkan sekehendak Allah tidak dimaknai sampai basna unlimited pada 100 rakaat gimana? Tidak seperti itu. Kenapa? Karena menurut hadis sahih nuawi simpeuring oge nyimpen deui hadis nu nguningakeun rakaat terbanyak salat duha itu sabaraha dina hadis ieu? 8. Magi ieu tina hadis anu sahih nu kapendak numutkeun para ulama bahwa rakaat duha yang terbanyak itu 8. Jantan kalimat wa yazidu ma syaa bukan berarti sekehendaknya itu bebas. Bade 50, bade 100, bade 1000 oge. Bukan seperti itu. Karena ada praktek fiqliyah Nabi yang menjelaskan kauliyah Nabi. Jantan hadis nu kadua teh kan ieu ngajelaskeun bagaimana Rasulullah salat duhanya 4 rakaat.
Kemudian diterangkan oleh Aisyah dan beliau menambahkan sekehendaknya. Nah, dari sisi fiqliyah Nabi dijelaskan pada hadis yang ketiga, yen sekehendaknya Nabi itu bukan berarti tidak dibatasi, tapi inilah yang dimaksud menambah sekehendak Nabi itu, yaitu paling banyak 8. Itu sahabat para ulama. Menawi tadi di awal simpulnya nyebutkan hadis-hadis ieu ku Imam Muslim didamelkeun dina bab salat duha teh paling saketikna 2 rakaat pangseuna 8. Tapi ieu anu sahih. Walaupun ada kalimat beliau menambah sekehendaknya. Jadi istilahnya muqayyad, dibatasi, tidak mutlak, itu bebas. Pami bebas kayak atuh kangonon aya keterangan sahih. Nah itu yang kedua. Kemudian yang ketiga, nah ini sebagai pembatas penjelasan dari hadis yang kedua bahwa Nabi menambahkan sekehendak Allah atau sekehendak beliau, yaitu 8 rakaat paling banyak 1 kali salat. Hadisnya masih di riwayat Imam Muslim di Ummu Hani dina makalah nu mingguan kamari manawi aya emut keneh Pak ayat ieu teh mung ieu kusim beuring dicanang akhir hadisna sampai gerak perhatoskeun anna Ummahaniin binta Abi Thalib haddathathu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila muslihi fasatarat alaihi Fatimatu thumma akhadha thawbahu fatahafa bihi thumma shalla 8 raka'atin subhatat duha. Sesungguhnya Ummu Hani yaitu binti Abi Thalib, putrinya Abu Thalib, sepupu Rasulullah. Ieu teh putrina paman Nabi Abu Thalib. Nabi mah ieu teh sepupu ya. Kapilanceuk gitulah panjang. Itu Ummu Hani pernah menceritakan bahwa Rasulullah berdiri untuk mandi, lalu Siti Fatimah putrinya menghalanginya supaya tidak terlihat oleh orang lain. Kemudian beliau mengambil pakaiannya lalu berselimut dengannya. Pas beres Rasulullah ibadah nganggo rangsukan sapertos biasa kalayan ditutupan Fatimah. Setelah itu kemudian beliau sholat 8 rakaat, dijelaskan subhatal duha, yaitu sholat sunat duha. Gitu dijelaskan ke Ummu Hani. Tinas aspek jumlah rakaat hadis ieu meninggalkan inilah jumlah rakaat duha terbanyak oleh Nabi, yang dilaksanakan itu 8 rakaat 1 kali salam. Bagi ayat anu ngarinci khusus 2 rakaat salam 2 rakaat salam. Aya hadis anu dhaif tadi, tetapi jelas itu dhaif. Maka kembali 8 rakaat ini adalah 1 kali salam. Dina darasan kamari Fatimah nageun hadis ieu manawi anu emutkeun ieu masih bab duha kan ya hadis ieu nageun ieu pami dina ieu mah bab jumlah rakaat duha hadis ieu teh pami dina hadis nu kamari pelaksanaan salat duha ketika safar laras wae ketika safar larasnya maki ieu posisina Nabi nuju di mana ieu nuju di Mekah. Itu kan peristiwana setelah Futuh Makkah. Ketika Mekah sudah dikuasai oleh kaum muslimin, gitu nya. Rasul ieu masih posisi nuju di Panyabaan. Nah, Fatimah yang waktu itu menutupi Nabi ketika beliau sedang mandi. Lengser tina bebersihna kemudian Nabi sholat duha, dan ini posisinya ketika Nabi sedang safar, musafir. Tuh, jantan istinbat kesimpulan hukumna sholat duha itu boleh dilaksanakan ketika kita safar. Iya hadisnya. Ternyata tina satu hadis teh, 1 bisa menjelaskan duha itu ketika safar, 2 jumlah rakaat duha yang terbanyak adalah 8 8 1 kali salam. Hadisnya iya. Jantan orang simpulkan jumlah rakaat duha itu yang paling sedikit adalah 2 rakaat, yang terbanyak itu 8 dan yang pertengahannya 4. 1 kali salam semuanya. Nah itu jantan terkedah galidernya ibu-ibu. Insya Allah terkedah naros deui. Jantan ieu tah nu shahih mah. Adapun yang lebih nanti ada 12 rakaat. Ya aya anu 4, nu 6, nu 8. Bahkan ada yang lebih dari itu tadi teh ditambah sekehendaknya
setiap 2 rakaat salam itu adalah dhaif. Upami aya nu sahih tos we ieu jelas reug-reug gitu. Itu mengenai jumlah rakaat salat duha. Kemudian yang kedua, tentang waktu salat duha. Hadisna di hiji riwayat Imam Muslim nu dikapayunkeun. Anil Qasimi Asy-Syaibani anna Zaid bin Arqam ra'a qauman yusalluna minad duha. Faqala amala qad alimu anna as-salata fi ghairi hadhihi as-sa'ati afdalu. Inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala salatul awwabina hina tarmadul fisal. Dari Al-Qasim Asy-Syaibani, ieu muridna Zaid bin Arqam. Ieu teh upami rawi mah tabaqah tabi'i, ya, tingkat tabi'i. Muridna Zaid bin Arqam. Zaid bin Arqam teh sahabat Rasul. Jantan saud Al-Qasim Asy-Syaibani anjeunna nguningakeun sahabat Zaid bin Arqam anjeunna kantos beliau pernah melihat suatu kaum yang tengah mengerjakan sholat duha. Zaid bin Arqam pernah melihat sebagian kaum muslimin yang melaksanakan sholat duha. Di mana palawaki ieu ngalaksanakeunna? Di bumi di masjid. Tadi terakhirnya upami di bumi pangitan kedah dilongokan hiji-hiji. Ya, mun ditekan kaum itu berarti banyak. Zaid bin Arqam pernah melihat satu kaum melaksanakan sholat duha di rumah atau di masjid. Di rumah mungkin saja karena tidak diterangkan. Tapi kita kumaha? Wah encet ieu mah kedah ninggalan ka bumi hiji-hiji mah. Ya, berarti yang memungkinkan di mana ini? Di masjid. Ternyata kesimpulan kapendak hadisna. Dina riwayat Imam Ahmad teu kalebatkeun sadayana bagi tempat oge nya makalah. Dina riwayat Imam Ahmad aya penjelasan bahwa Zaid bin Arqam ra'a qauman yusalluna minad duha fi masjidi, di masjid. Bahkan diterangkeun di masjid Quba. Di masjid Quba. Di masjid Quba, di masjid Quba. Masjid Quba di mana Bapak Ibu Masjid Quba? Boleh? Di Madinahnya. Oh, Nabi kan di Mekah pada ke Madinah sateacan ngabangun Masjid Nabawi, masjid depan payungna dibangun teh. Masjid naon tah? Kuba harusnya Haji. Nalika dakeun surat At-Taubah disebutkeun la masjidun ussisa 'ala taqwa gitu. Min awwali yaumin, betul-betul masjid yang dibangun atas dasar takwa pada hari yang pertama. Tak iten rakeun saud para ahli tafsir tentang dibangunnya masjid yang pertama ketika Nabi hijrah ke Madinah, yaitu Masjid Quba. Nalika kaum munafik harita mereka bersemangat untuk membuat masjid tandingan, maka disebutlah masjid ini adalah Dirar gitu. Maka perhatikan di surat At-Taubah ayat tentang Masjid Dirar. Gitu. Masjid Dirar teh ya masjid yang dibangun bukan atas dasar takwa, ieu lain beribadah pikeun nyaingan untuk menimbulkan huru-hara, perpecahan. Maka yang disebut Dirar di Al-Qur'an. Nah, ieu Masjid Quba, masjid yang pertama dibangun. Nah, Zaid bin Arqam pernah melihat sebagian kaum muslimin yang sholat duha di Masjid Quba. Berarti biasa disimpulkan bahwa sholat duha itu boleh dilaksanakan di masjid. Itu ibadah. Bukan masalah afdaliyahnya, lebih utama di masjid. Berarti tetap afdalu sholatil mar'i fi baitihi ilal maktubatan. Sholat yang paling utama untuk seseorang itu adalah di rumah. Gitu. Paling utama mah sholat sunnah, kecuali sholat maktubah yang wajib, yang fardu itu mah di masjid. Gitu. Tak kalbat duha. Tapi dari hadis ini riwayat Imam Ahmad bahwa Zaid bin Arqam pernah melihat sebagian kaum muslimin sholat duha di masjid, artinya boleh duha di masjid. Nah, iya kalau ngajelaskan hadis ieu. Zaid bin Arqam pernah melihat kaum atau kaum muslimin sholat duha ini di Masjid Quba. Kemudian beliau berkata, "Saud Zaid tidakkah mereka tahu bahwa sholat di luar waktu ini lebih utama
Nah hada arapaneun kitu lamun salat di luar waktu ieu teh afdal, lebih utama. Berarti salat ieu dilaksanakeunna di waktu iman. Iraha ieu? Enjing-enjing. Saur para ulama, para sahabat atau kaum muslimin waktu itu salat duha atau salat di masjid itu, salat sunnahnya itu dijelaskan yaitu waqta syuruqis syamsi, waqta syuruqis syamsi, ketika matahari syuruk. Naon syuruk teh? Terbit. Gitu. Pas ngeletek panon poe mawi engke urang mendakan aya disebut salat isyraq. Ya, lewat iman katas ngadangunya isyraq. Isyraq itu artinya salat ketika terbit matahari. Sebetulnya dari aspek pendalilan hadisnya itu dhaif hiji eta. Anu sahih mah duha lewat iman. Yang kedua pernah terjadi kaum muslimin salat di waktu syuruk atau isyraq ketika matahari terbit menuju meletek salat. Gitu. Ternyata disebutkan di hadis nama duha mau pas meletek. Maka kata Zaid bin Arqam, tidakkah mereka tahu bahwa sholat di luar waktu ini justru lebih utama? Nah, berarti waktu iman tetap paling sayang mah duha itu setelah isyraq gitu. Dan sholat isyraq mah kantena tadi teh dari segi hadis ini dhaif. Yang kedua, sholat duha itu dari mulai matahari naik setelah terbit. Kayak dihanap aya penjelasanana. Kurang keras gitu lah. Sebab Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, "Sholatul awabin, sholat orang-orang yang taubat, awabin, awabin teh hartosna at-taibin, orang yang taubat. Atrapi ar-ruju'u minad dzunub, orang yang kembali dari berbuat dosa. Taubat teh atrapi awabin teh biasa dihartoskeun al-muti'in, orang-orang yang taat itu awabin. Salat naon Bapak Ibu awabin teh? Salat duha. Jantan salatul awabin, salat orang-orang yang bertaubat, eta teh salat duha. Nama lain untuk salat duha itu adalah salatul awabin. Nah, salat duha disebut salatul awabin. Nyata salat jaminan anu tobat. Manawi anu kantos ngadangu Bapak Ibu. Kenapa salat duha disebut salatul awabin? Yaitu sholat orang-orang yang kembali kepada Allah, orang-orang yang bertaubat. Nah, mun kada jelas artinya pan urang mah sering ngadangu teh sholat duha, jarang kuping sholat awabin, jarang kakuping, tapi sering nama sholat duha. Nah, disebut sholatul awabin. Waladana saur para ulama, karena waktu duha itu adalah waktu ketika orang-orang sedang istirahat. Jam sakieu mah nya nuju meujeuhna raos naon Pak? Waktos duha biasana. Raos moyan gitu. Mun di urang mah matak dina hadisna oge di dieu waktu ketika anak unta kepanasan. Sarua kalau kurang kepanasan ke genana jam 8 mereka jam 8 budak orang lagi dengan punya anak bayi itu yang ketika lahir terutama mah sanes bayi anu geus jebrok ya. Ieu mah orok anu borosot lahir kemudian si bayi itu menguning ya, koneng cek bahasa sebelumnya naon koneng teh Bu? Nya koneng we Pak. Biasanya itu kirang sehat ya, saur para ahli kesehatan mah istilah nama non kirang bilirubin Bu pami telepon ya, gitu. Nah sehingga biasanya upami di rumah sakit mah kedah nah di sinar di inkubator karena kekurangan itu ya, koneng teh teu sehat eta teh bisa jadi bahaya. Nah maka tetap simkuring atas ngobrol sareng dokter kandungan sareng bidan oke Pak, yang terbaik itu di rumah dijemur bayinya tiap pagi setengah jam atau sampai 1 jam. Tong ngami teuing sampai situ tuh. Ai bapana kumaha? Tah kalau tage sami vitamin D. Lewat iman itu bagus untuk kesehatan saudara ya, sekitar jam 8 jam 9 paling siang. Itulah waktu duha. Sholatul awabin, sholat orang yang taubat. Disebut sholatul awabin, sholat duha teh
sabab tabung sakitu mah 8, 9, 10 nuju memeujigna raos moyan, raos rine urang teh sanoos seueur kasibukan jam sakitu. Waktu ketika orang nyantai, walaupun ada juga yang sibuk. Nah maka waktu inilah waktu ketika orang sholat maka besar pahalanya. Nya disebut sholatul awwabin. Yaitu ketika anak unta mulai kepanasan, hina tamatul fisol. Tamat itu kepanasan, hina aromdo, romdo itu pasir, kesik, nalika kesemprot panon poe, tuli panas. Tadi tabu 8, tabu 9. Al-fisol hatosna sigorun ibil. Al-fisol teh anak onta. Disebut anak onta sebab sensitif anak onta mah. Mata jam sakituan lamun onta ngedeprak dina luhur kesik, dina batu, maksudna dina koral, panaseun langsung ngajulung gunung jam 9, jam 10 indit. Nah itulah waktu terbaik sholat duha. Hina tamadul fisol. Nah, Syekh atau Imam Sayyid Sabiq beliau menjelaskan dalam fikih sunnah, yang tadi awqatu habir di pagi syamsi qadarabhin wa yantahi hina zawal walakin al-mustahab antu akhara ila antar tapi asyamsu wa yastaddal harru sanes suruh itu harru. Waktu duha dimulai ketika matahari mulai meninggi seukuran tombak. Jantan waktos duha teh sanes waktos meletek panon poe disebut syuruk. Tadi disebut isyraq. Aya hadisna tentang salat isyraq ketika matahari terbit mungdaib. Nu aya riwayat iman sahih salat duha. Waktu duha itu bukan ketika matahari terbit, tapi ketika matahari sudah mulai meninggi seukuran setinggi tombak, satumbak biasa luhur tumbak gitu. Saluhur tumbak maksana eta. Dan berakhir ketika zawal atau tergelincir matahari di kalohor. Eta duha. Namun yang mustahab adalah diakhirkan sampai matahari meninggi dan terasa panas, disebut tamadul fisol. Nah, para ulama disimpulkan jadi waktu duha adalah waktu masuk setelah terbit matahari, sanes ketika terbit, tapi selepas terbit matahari, sudah naik sekali. Yaitu dipahami bila piringan matahari yang paling bawah telah menyentuh ufuk, kalau diukur dengan waktu kurang lebih 15 atau kami Syekh Al-Utsaimin kurang lebih 20 menit setelah syuruk terbit matahari. Upami dinten ieu sanes hujan di waktu iman dekat tinggal panon poe dan dina amanat mah aya. Misalnya suruh teh jam 5.55 misalnya tang mawi tiasa urang duha tamu genep saparapna atau setengah 7 mulai duha boleh ibadah. Tapi itu bukan waktu yang afdol, bukan waktu yang utama. Karena waktu yang utama itu nah ieu sampai tinggal yaitu ketika anak kota kepanasan, yaitu sekitar jam 9 sampai kurang lebih jam 9 atau 10 gitu. Kirang langkung gitu. Kirang sakedik ya tiba-tiba banget. Nah, tanya waktos anu utami teh. Nah, kemudian waktu duha berakhir yaitu sampai beberapa saat sebelum kulminasi, yaitu 5 menit sebelum waktu duhur. Maksana sadaacan duhur, panceran di duhur. Ya kirang langkung 5 menitan sadaacan ada lohor. Nah, anu saya mah tadi waktu yang afdal itu sekitar jam 9, jam 10. Nah, mangga kita mah iman itu kanggo waktu duha. Terakhir di pangkal ieu ngajak simpulin bisa kalikeun supados henteu lami. Ya, bilih cenah dilamikeun padahal masa kalikeun we. Mangga iman ieu keutamaan salat duha supados langsung biasa diyakinkeun diamalkeun. Tentang keutamaan sholat duha yang sahih itu, tadi kapenang dina hadis-hadis. Yang pertama, sholat duha itu senilai atau seimbang dengan amal-amal yang disebutkan berikut. Dina hadis Muslim di Abu Dar dan Abi Darin dari Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala yusbihu ala kulli sulama min ahadikum shadaqatun fa kullu tasbihatin shadaqatun wa kullu tahmidatin shadaqatun wa kullu tahlilatin shadaqatun
wa kullu takbiratin shadaqatun wa amrun bil ma'rufi shadaqatun wa nahyun 'anil munkari shadaqatun wa yujzi'u min dzalika rak'atan yaka'uhuma minad duha. Dari Abu Dzar, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, setiap pagi dari persendian masing-masing kalian ada sedekah. Dan tiap-tiap sendi tulang aya dina awak urang teh usahakeun pipahalaeun ngalakukeun sedekah urang teh gitu. Kemudian kata Nabi, yang diucapkan tasbih itu pun sedekah. Kemudian tahmid adalah sedekah, tahlil sedekah, takbir sedekah. Tak ieu zikir-zikir nu diucapkeun ku lisan, tasbih, tahmid, tahlil, takbir, eta teh sedekah saudara. Maksana berpahala seperti pahala sedekah. Bade beres salat palawati saat salat, bade iraha wae oge mangga. Ieu teh sadayana nilaina sedekah. Kemudian amar ma'ruf nahi munkar pun adalah sedekah. Urang nyare kana goreng miwaran anu sae, memerintah kepada kebaikan, mencegah atau mencegah kepada kemungkaran, itu pun adalah sedekah atau sedekah. Dan itu semua tercukupi dengan 2 rakaat duha. Nah, pami urang ngalaksanakeun salat duha, amal-amal nu tadi disebatan teh nya tasbih, tahmid, tahlil, takbir, amal ma'ruf nahi munkar cekap ku 2 rakaat duha gitu. Maksudna naon kalawaki? Pahalana ieu teh. Pahalana sami sareng pahala sedekah. Bukan berarti kita berhenti dari melaksanakan amal-amal yang tadi. Ayeuna mah teu kudu wiridan, dan teh kuring mah duha. Tadi subuh beres salat atuh kudu wiridan, kudu subhanallah tilu-tilu. Alhamdulillah Allahu akbar tilu-tilu dan keke bade duha. Tasanes kitu palawati. Amal-amal ini tetap dilaksanakan, tapi duha itu amalnya seimbang dengan tadi zikir-zikir itu. Kang tenan pami urang diren tina amar ma'ruf nahi munkar ta ieu bahaya mah. Janten mahamkeun hadis ulah deui ka kumacek sorangan. Berarti duha teh sawajib amar ma'ruf nahi munkar lah urang mah anu bae. Batur aya merek maksiat oge kewe urang mah duha. Urang teu ngalakukeun duha ge bae, anu penting mah duha we. Lewat iman ini pemahaman yang salah. Karena amar ma'ruf nahi munkar itu wajib sunat sih. Amar ma'ruf nahi munkar wajib sunat, wajib. Sok miwaran kanu sae, mun nyegah nyarek ngalarang kanu awon itu wajib semua kaum muslimin. Sanes kewajiban pesan hungkul eta. Manya di poin urang aya anu ngalakukeun maksiat bari urang mampu minimal nyarek tulisan diantar nya. Kantenan keluarga urang atau kita menyuruh untuk berbuat kebaikan itu kan amar ma'ruf dan nahi munkar. Ini kan wajib. Tanmawi 2 rakaat duha itu dimaknai ini seimbang pahalanya dengan amal-amal yang tadi. Bukan serta-merta amal tadi itu ditinggalkan. Nah, kita iman. Kita nu kahiji. Nu kadua ieu langkung tafsir ya, langkung rinci riwayat Imam Ahmad disebutkeun masih di Buraidah. Di sahabat Buraidah. Soalnya nanti Rasulullah kantos kadawu fil insan disitu nawasalah tumiatin mafsilin fa'alaihi an yatasaddaqa an kulli mafsilin minha shadaqatan. Qalu faman alladhi yutiqu dzalika ya Rasulullah? Qala an-nuqatu fil masjidi tadfinuha aw asyai'u dunahhi anil tariq fa in lam taqdir farakatuha tujzi'u anka. Saur Nabi kieu dina diri manusia teh aya 360 sendi. Naon sendi teh Pak? Sendi-sendi teh. Bahasa Sunda sendi teh naon Pak? Ruas tulang bukunya. Nya buku bahasa Sunda ya. Buku bahasa Indonesia mah buku. Nah, gitu mohon. Sambungan tulang banyak. Ruas ya. Ieu teh tiluhur di kahadap. Rasulullah nyebatkeun aya 360 sambungan tulang
yang ada pada kerangka tubuh manusia itu kalau dibuka dari nama tersanggih ya. Aya gambaran aya patungna karena dina teori ilmu IPA misalkan dibuka organ tubuh manusia itu ternyata dibuktikan oleh para peneliti bahwa tengkorak manusia itu yang sudah meninggal gitu dihitung dari atas kepala tengkorak jijipan ieu sambungan teras kadieu sampai semua sampai ujung jari kaki tangan dihitung oleh para ahli itu berjumlah 360 sambungan tulang. Rasul sanes peneliti tapi Rasul mati Allah yang muda. Inilah mukjizat dalam hadis Nabi bahwa Nabi itu menjelaskan ada 360 persendian yang setiap sendi itu berkewajiban bersedekah. Mampu teu urang sadayana sendi sedekah. Maka para sahabat bertanya, siapa yang mampu melakukannya wahai Rasulullah? Saha nu sanggup sadayana tiap buku, tiap ruas jari, tiap persambungan tulang itu harus bersedekah. Siapa yang mampu? Kata Nabi, yang diistilahkan sedekah itu diantaranya dahak di masjid yang kotimun di luhur anu khoah dahak kotoran nukat tinggal kurang di masjid kurang dipicen dibersihan kalau dulu itu dahak dibuat itu sedekah dianggap sepele atau gangguan yang kau singkirkan dari jalan aya cucuk perungkan aya beling aya paku aya naon bae orang picen bisi katicak bisi cilaka bisi nu ngalangkung kana motor bitupana atau mobilna cilaka dan lain sebagainya itu sedekah. Nah, saur Nabi bila engkau tidak mampu lakukan 2 rakaat duha dan itu mencukupimu. 2 rakaat duha teh itu seimbang dengan pahala-pahala sedekah yang tadi disebutkan. 2 rakaat duha masalahna awak teh tos bersedekah. Nah, kita iman. Maka 2 rakaat duha ini atau sholat duha secara umum ini bernilai sedekah bagi anggota tubuh. Sausapali ulama kantenan pami urang teu tiasa sedekah ku harta. Sacara harta urang teh teu jiga batur bro-broan tah atuh duha entau dikantunkeun iman. Gitu. Sekali deui nya iman. Pami teh mah jami-jami anu memang sugih ku harta ya. Jami anu memang luar biasa seueur pakayanna. Tiasa infak sedekah kantenan zakatna. Urang ngan saukur niat we kumpul. Tak atuh ieu we yang senilai dengan pahala yang tadi itu bersedekah dengan anggota badan melaksanakan duha jangan ditinggalkan. Itu sebagai pengganti pahala-pahala sedekah dengan harta. Nah, itu soal para ulama. Eta nu kadua iman. Nu katilu keutamaan sholat duha itu akan diberi kecukupan. Tapi parantaskeun kalimat nanya, Allah akan memberikan kecukupan, bukan kekayaan iman. Setinggalnya hadis naya, bilih lepat pangartosan ya. Riwayat Abu Dawud dari Nu'aim bin Hammad, beliau berkata, Sami itu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam yaqulu azza wa jalla ya ibna adam la tu'jizni min arba'i raka'atin fi awwalin naharika akfika akhirahu. Nu'aim bin Hammad, aku pernah mendengar Rasulullah bersabda, Allah azza wa jalla berfirman. Berarti ini disebut dengan hadis qudsi laras ya. Karena ada firman Allah. Kami Allah berfirman dina hadis berarti hadis kata teh sanes Quran qudsi karena disandarkan kepada firman Allah. Janten hadis keneh ieu mah. Firman Allah begini, saur Allah teh wahai anak Adam yang manusia, jangan sekali-kali kamu malas mengerjakan 4 rakaat pada awal siang yaitu salat duha. Tong hese ngalaksanakeun salat duha mah. Nah, ieu jawabna teh jawab syaratna jaminan ti Allah lamun anjeun ngalaksanakeun duha di dieu mah disebutkeun 4 bade 2 ge sami bade 8 maka nanti aku akan cukupi kebutuhanmu pada akhirnya atau pada akhir sore hari itu. Kalimatnya dimenghadkeun dicekapkeun. Ai urang sok ngarasekap iman-iman ku nikmat Allah. Atana pikiran wae. Nah, eta susah namanya.
Jadi aing enjing duha pabeubeurang aduh ieu can cukup keneh gitu. Beres dicagaleun, beres itu ti dieu sore-sore aduh ieu teh poe ieu teh anggar we nya. Menggerutu iwat-iwatnya pukul lutus. Nah, mun sanes lepat duhana urang teu paham kana fadilah duha. Hanas urang teh duha tapi nanya teh anggar we sakieu. Kauntungan teh anggar we harta teh teu nambahan. Batur boga mobil urang ngaji duha anggar urang mah kana sepeda ontel. Ngagoes ya enggak isuk-isuk teh. Leung batur ngagoes urang mah make sedan sapit. Hanas duha bisa jadi orang berhenti dari duhanya karena punya pemahaman dengan duha itu akan dibuat kaya oleh Allah. Padahal kalimatnya akfika akhirahu, akfika itu kafayati kifayatan, Allah akan mencukupi. Salarasna iman berang sebinya urang jeroan sedikit. Akfika akhirahu, aku akan cukupi di waktu akhir hari itu bagi orang yang duha. Kalimatnya tengah kebutuhan sebetulnya nama iman terjemahnya. Aku akan cukupi orang itu sampai sore harinya. Nu dicekapkeun teh naonna ci? Tadi disebutkan ya. Tidak disebutkan yang dicukupi itu apanya. Maka para ulama menjelaskan tentang hadis ini, Allah akan mencukupi. Bisa jadi al-umum. Umum itu kegalauan, kegundahan, masalah-masalah yang menerjang, yang menghampiri dia. Setiap kariweuh nu aya dina pikiran tiba-tiba da diciptakeun ku urang tina mayunan masalah seueur kariweuh dina pikiran teh sok duha saur Nabi. Allah ngajamin pami urang duha bakal aya ketenangan dicukupkeun setiap nu mata kriweuh dina pikiran urang teh ditenangkeun ku Allah. Najan masalahna mungkin masih keneh aya. Kita masih mencari solusi minimal keterangan batin wa aya. Jadi dibuat kaya itu ya tidak 100% salah juga. Tapi salah sama yang dimaksud adalah mencukupi setiap hal-hal yang membuat kita susah, galau, pusing, tiba-tibanya gundah gulana, itu Allah akan memberikan ketenangan pada jiwa. Nah, eta rupina mah gitu. Gina nafsi teh Bapak Ibu. Itu nu dimaksud. Walaupun bisa jadi Allah akan mencukupi kebutuhan materi. Biasa janten dari rezeki mah Allah menangtoskeun. Ku ngalaksanakeun ketaatan ka Allah, pansor Allah teh kami bakal ngarizkian ka anjeun. Bisa jadi di hari itu Allah memberikan kecukupan rezeki secara materi biasa oge. Tapi ulah gaduh anggapan lamun duha bakal dibeungharkeun. Lamun duha bakal dilobakeun rezeki. Pada akhirnya iman banyak yang duha rezekinya tidak bertambah bahkan berkurang secara nominal materi, akhirnya berhenti. Nah bohong kalau orang loba duha tapi kalkan murangan, padahal bukan itu sebetulnya. Allah akan mencukupi itu ketenangan batin, solusi setiap masalah yang tidak harus selalu uang, tidak selalu materi. Kadang-kadang orang duit mah teu boga, tapi aya masalah ieu itu rumit, rudet, hese. Tapi ternyata Allah memberikan solusi dari arah yang lain. Kurang dengarkan sapeser oke, tapi Allah lungsur mah. Nah ini bisa jadi hikmah dari Tuhan. Itu yang iman. Ya, kita kedah kurang yakin teh rumawi, kurang berdik ka Allah teh sanes musa ukur materi hukum. Tapi solusi makhrajan, jalan keluar dari setiap permasalahan. Kita kira langkungnya itu terakhir di atas tadi di awal. Keutamaan duha itu sehingga sahabat Abu Hurairah tidak pernah meninggalkan. Nah, mawi kanggo urang sadayana salat duha gandung keutamian. Tapi tetap tina aspek hukum salat tidak lebih istimewa dibandingkan salat 5 waktu. Walaupun duha itu disebutkan hayy keutamian, tetap we nu utami mah salat 5 waktu. Ulah dikajami teh ngagugulukeun duha we. Nepi ka ngalalentuk unggal jam 8 jam 8 hari subuh kaberangan wae. Atuh bade kumaha cukupkeun ku Allah. Tiba-tiba. Memang nanti ada hadis-hadis yang menerangkan doa khusus di salat duha. Yang mudah-mudahan dia kita bahas nya. Allahumma inna duha duhauka. Kumaha status hadisna. Nah, sebagian kaum muslimin ada yang punya anggapan dari hadis inilah bahwa orang yang duha itu akan diberi kekayaan. Padahal bisa doi.
Cekap sakitu turun karena perhatosanana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.